Kami selalu yakin sebuah peradaban adalah buah dari perjuangan dalam kebersamaan. Menjadi teladan yang menguatkan peradaban. Bagi yang hendak mengirimkan infak muktamar, silakan melalui rekening BRI Syariah 1055781512 atas nama Muktamar Pemuda Persis. Muktamar Pemuda Persis hadirkan keteladanan mulai dari infak untuk peradaban. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mabu surat Al-Isra 23. Al-Isra 23. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wahfid lahuma janahad dhulli minar rahmah wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa qada jeung geus netepkeun rabbuka pangeran anjeun Allah ta'budu sangkan anjeun teu ibadah illa iyyahu kajaba ka mantena wa bil walidaini ihsanan jeung ka indung jeung bapa kudu milampah hade imma anapun yablugonna indaka kibaro ahaduhuma mun salah sahiji indung bapa anjeun nepi ka kolotna aw kilahuma atawa duanana fala taqul lahuma uffin maka poma ulah sakali-kali nyarita ka maranehanana wala tanharhuma jeung poma anjeun ulah nyentak duanana wa qul lahuma jeung sok gera nyarita ka duanana qaulan kariman ku cariosan anu mulia anu sae wahfid lahuma jeung
DP-DPkeun handap asorkeun kaduanana jana hadulli. Dina nalika anjeun penuh kanyaah pinuh ku kanyaah jana hadulli minar rahmah pinuh ku kanyaah. Wakul jeung sok ngerangadua Robbirhamhuma nun Gusti pikanyaah duanana kama robbayani sogiro sakumaha maranehana dua geus ngurus kami nalika waktu leutikna. Waktu rahimakumullah pami dina surat kamari An-Nahl 78 mah Allah mengingatkan kita tentang bagaimana Allah mengeluarkan kita dari ibu-ibu kita. Nah, sekarang di ayat yang ke-23 di surah Al-Isra, Allah memerintahkan untuk kita berbuat baik kepada kedua orang tua. Jadi emut anu gede jasa nak mah eta nu paling dipika inget. Jadi indung bapak mah anu paling dipika inget ku urang sadayana saatos Allah. Naha sabab anu gede pahala kumangtungna urang ka alam dunya teh indung jeung bapa. Tak sok aya bahasa geuningannya tong kitu ka indung jeung bapa teh da anjeun teh kaluar lain tinu batu. Aya indungan aya bapaan. Dia ada ibu dan ada bapaknya, makanya harus berbuat baik. Ngan ieu rahasia Allah Subhanahu wa taala parentah untuk berbuat baik kepada ibu bapak mah aya itunya, tapi anu teges berbuat baik ke anak mah simkuring can mendakan nya. Kabudak mah bu teu dititah oge nyaraah, kakolot mah dititah oge harese. Nah iya, jadi kenapa Allah memberikan pahala yang sangat besar? Nah karena biasanya itu teu sesuai jeung kahayang urang. Urang mah ngarasa kabudak mah ya teh lamun bahasa hadis mah tahdumuha lihayatiha, ditiupan gitu nya, diusapan dahayang gera gede gera lompat gera kamana? Nah nya gitu, gera gede gera lompat gera naon hilap deui ya begitu jampe-jampe nanya. Nah karena kita mengharapkan dari anak kita itu tumbuh besar, sedangkan kepada orang tua sok naon ya na jampena jampe harupat gera kade ulah gera lewat. Jadi memang tahdumuha limautiha cek Rasul teh anjeun mah ngurus teh nu diharap sabenerna mah lolobana buru-buru maut, meh teu ka tiriweuh deui kudu ngurus, teu kaririweuh deui kudu ngobatan, teu kaririweuh deui kudu ka urang sadayana naon merhatoskeun sagalana. Nah maka ieu wa rahimakumullah gede pahala lawang pantos surga teh sabab lolobana nya teu sapagodos jeung kahayang urang jeung hawa nafsu urang sadayana. Sok budak leutik ceurik da lucu, indung bapak urang ceurik lucu. Demon kalau tidak ada rasa kasih sayang dumasa baheula gedena jasa kakolot da pun tanya abot ngurus jadi indung bapak teh nu dijadi panti asuhan keur ngurus-ngurus anu kolot dah hese sanajan dibayar beda jeung nu jadi perawat babysitter da repon. Babysitter mah kaupahan ku lucuna budak ku leutikna, tapi lamun baby dan babynya situ lamun kolot naon namina kolot sister. Sok lamun ngurus kolot mah pun tanya teu kaubaran kuna naon ku gaji oge kurang-kurang nama lamun teu butuh da embung naon buktina kolot batur diurus da dibayar, kolot sorangan da dibayar. Jadi eta ikhwatimah rahimakumullah matak gede pisan yeuh lawang panto keur surga teh dina nalika ngurus kolotnya. Ku Allah Subhanahu wa taala budak mah ketika dia mirip dengan kita apapun itu dari muka, dari karakter tete jadi wasilah kanyaah ka kolot mah ulah diharapkeun deui sarwana
mirip-miripna, tapi kakolot mah kudu diingat-ingat teh kumaha bela jeung jasana nu jadi kolot nepikeun ka urang sadayana teh daek tah dina nalika birrul walidain utamina nalika sepuh. Tapi watimah rahimakumullah ku kitu na oge cantang tu daek. Di Jepang mah justru masalah teh kitu kolot-kolot teh loba anu di kapanti-panti jompokeun. Kunaon da anak-anakna sibuk dari gawe. Sibuk di gawe, sibuk bisnis, sibuk karir. Maka di Jepang mah jadi budaya lamun geus kolot teh buru-buru di kapanti. Kapanti jompokeun. Panti jompokeun. Mohon asuhan jompo maksudna kapanti asuhan jompo. Nah, watiba rahimakumullah nepikeun ka loba anu bunuh diri, loba anu kolot-kolot tidak mengharapkan hidup lama di Jepang karena teu diurus ku anu jadi anakna di kaparan dijompokeun. Lebih baik mereka mati sebelum memasuki masa tua daripada harus tersiksa lahir batin sabab teu diurus ku nu nyebabana. Eta teh nurun terus. Mata keningan kitu we udah jadi kabudayaan. Nah, lebat Islam mah salah sawiosna nu dijantenkeun lawang Islam diterima di Jepang teh karena Islam itu sangat menyayangi, menghormati ibu dan bapaknya, terutama ketika mereka sudah tua. Ibu dina tafsir Al-Qurtubi, Imam Al-Qurtubi nepikeun ka ngabahas 16 poin. Dina masalah birrul walidain ieu. Nu kahiji nu dibahas teh kalimatna waqodo, dan Allah telah memerintahkan. Kalimat asalna kodo itu bukan memerintahkan, tapi kodo itu artinya menetapkan, selesai ataupun menghukumi. Nah, contoh, lamun kalau di bahasa Arab kalau sudah selesai melaksanakan buang hajat disebutnya qodoul hajat. Jadi sudah memenuhi kebutuhan sebab geus kaluar. Nah, kemudian juga disebutkan qodi. Hakim itu telah memutuskan. Anu kan aya adaan, aya kodoan. Naon kodoan dinya? Salat geuningannya. kodoan. Salat mah teu ayanya. Salat mah teh kodoan, tapi saum mah aya nu saum kodo. Nah disebut kodo. Asal pokokna mah sudah terpenuhi, sudah dilakukan. Walaupun dalam waktu yang bukan seharusnya. Contoh, asal pokokna dina salat mah teu aya kodoan, pada dasar nama langsung ada ante disebut kodoan. Sapertos dina surah Al-Jumu'ah faida kudiyati sholatu. Nah, maka kalau sudah dilaksanakan sholat, padahal eta teh adaan lain kodoan, tapi dina bahasa Al-Qur'an nama kudiyat, artinya itu kodo, berarti sudah diselesaikan. Tapi maksud di sini adalah amaro. Jadi Allah itu memerintahkan. Allah memerintahkan untuk tidak beribadah kecuali kepadanya dan loncat, dan kepada kedua orang tua harus berbuat baik. Jadi berbuat baik kepada orang tua itu adalah perintah Allah, bukan atas dasar jasa, bukan atas dasar balas budi, karena eta mah geus pasti. Tapi kusabab perintah Allah ini akan berakibat kepada yang melaksanakannya berdosa, ya, yang melaksanakan misalnya tidak berbuat baik itu berdosa, yang melaksanakan berbuat baik kepada orang tua mendapatkan pahala. Mata orang Jepang manu tadi tengah rasa dosa, indung bapakna dika panti asuhankeun. Nah, karena tidak merasa dosa. Tapi umat Islam itu berkaitan dengan pahala jeung dosa. Ngurus kolot teh sanajan teresep, sanajan teu pika resepeun, sanajan ngarasa teu nguntungkeun secara material, tapi itu mendapatkan pahala yang besar. Kitu deui supaya mau berbuat baik ketika tidak melaksanakan itu berdosa besar.
dosa besar Ibu. Namun teu daek ngurus kanu jadi kolot. Nu kadua, nah karena ini perintah, ini tidak ada sababnya. Dalam artian misalnya kieunya mun kolot ngurus urang terus nepikeun ka gede ngabiayaan ngadidik ke nalika geus kolot teh atuh pantes merenanya urang ngurus kolot teh da baheula lagi urang diurus. Ayeuna kolotna teu ngurus terus we geus kolot si kolot teh asa loba kolotnya nu kolot teh geus kolot yang tua itu sudah tua tapi tidak mengurus kita. Urang teh gede di panti asuhan, gede di UA atau gede di akin ini kudu hade teu kanu jadi indung bapak. Kunaon kan teu ngurus. Nah, ini karena ini adalah perintah Allah. Maka Islam itu memberikan betul-betul kasih sayang dalam bentuk apapun. Nepikeun ka kolot nu teu ngurus teu ngabiayaan teh ternyata budakna datang geus kolot mah rek naon jang nya ngurus bapak atuh. Kan baheula bapak teh Bang Toyib tara balik-balik tara ngabiayaan. Nah make ngurus da abi mah ngurus teh lain pedah bapak ngabiayaan tapi ku sabab Allah marentahkeun. Nyucur cipanon nu jadi bapak teh ya Allah geningan ieu hikmah tina parentah anjeun teh tah kudu nepi ka kitu. Matak lamun budak alus kolot ka bawa alus orang tuanya itu anaknya soleh orang tuanya ka bawa soleh teu maksudnya ka bawa alus nah lain ka bawa solehnya ka bawa alus orang tuanya anaknya baik perilakunya orang tuanya ke bawa baik enggak persepsinya bawanya ya budak saha. Nah budak bapak itu bagjanya si bapak soleh ya teh budak teh bager teh dipasantrenkeun. Nah misalnya tehnya dibiayaan we ke batur tapi pas ditanya kunaon make bager meuni soleh putra saha bagja indung bapak bisa ngurus pada mah bagerna teh bisa jadi kabawa alus. Kolotna goreng budakna bager kabawa alus kabawa alus teh kabawa alus. Bapana tidak pernah sholat budakna sok sholat kabawa alus teh cenanya iya cenanya budak kacida solehna teu kabayang ieu kumaha indung bapana ngadidikna pada manteu kabawa. Aya dibaliknya balikeun. Bapakna alus budakna goreng kabawa alus teu? Teu. Nu aya ge kolot kabawa goreng. Budakna katewak narkoba. Ieu bapana kumaha ngadidikna? Budakna ngomongna kasar. Ieu kabawa goreng. Anak-anak ustad cenah ngomongna tah jadi goreng tah ustadna gara-gara budakna. Nah ku Allah Subhanahu wa taala budak mah bakal ngangkat derajat anu jadi kolot bakal ngangkat anu jadi derajat anu jadi kolot. Nah itu tentang masalah kodok. Jadi ini perintah Allah. Kalau perintah dalam agama konsekuensinya dilaksanakan dapat pahala, tidak dilaksanakan mendapat dosa. Itunya. Jadi ulah nepikeun kalamun teu asa diurus ku si bapak, ku si mamah teh geus kolot teu daek ngurus ulah. Da ieu mah parentah Allah. Dikersakeun lamun rek ngudag balitungan ngurus ku ayana indung jeung bapak urang jadi wasilah urang aya di alam dunya. Lamun teu aya moal aya meureun urang ka alam dunya. Nu kadua watimah rahimakumullah Allah Subhanahu wa taala nyamikeun menyamakan mengikutkan antara perintah beribadah kepada Allah dengan perintah berbuat baik kepada kedua orang tua. Jadi
Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah memerintahkan untuk beribadah kepadanya, kemudian tidak ada yang lain, dan berbuat baik kepada kedua ibu bapak. Berarti ini menunjukkan bahwa Allah sangat memperhatikan tentang berbuat baik kepada ibu bapak sampai mentakrinkan, menyandingkan perintah untuk beribadah kepadanya dengan berbuat baik kepada ibu bapak. Demikian pula dalam surat Luqman, anishkurli wali walidayya ilaikal masir, supaya kalian bersyukur kepadaku dan juga bersyukur kepada kedua orang tuaku. Jadi tanda tanya sebenarnya, lamun bener jelema iman ke Allah, bener ibadahna ke Allah, tapi teu hade ka indung bapa, ya teh tanda tanya bener teu ibadahna pada Allah geus nyarika nyandingkeun. Tapi lamun hade ka indung ejeng bapa, ya teh pasti bakal nyambung kana perintah beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tanya kalau subhanahu syukur oge dugi ka kitu. Kageningan dalam hadis disimpulkan dari ayat itu, ridallah fi ridal walidaini wa suhtullah fi suhtil walidaini. Maka ridho Allah ada pada ridhonya kedua orang tua, dan murkanya Allah ada pada murkanya kedua orang tua. Nah gitu. Urang mah mun aya kahayang ngadua ka Allah mah sigana osoknya, tapi menta ka indung bapa ridona restuna tayeu nu rada jarang. Padahal Allah teh bakal nyimpen karidoan teh beladinya tah. Bakal nyimpen carana berbuat baik teh belah dinya. Ka Allah ibadah mah eta teh secara vertikal, tapi secara horizontalna ku Allah disimpan ternyata dinu jadi indung jeung bapa. Boa-boa lamun misalna teu diridoan, hirup urang asa rada hararese, sarada susah teh aya kereteg tinu jadi indung bapa nu teu ridho kana paripola urang. Terido karena paripola urang. Napi kumaha Ustaz bentuk paripola keridoanana teh berhubungan jeung ieu? Ada sahabat yang berkata dia punya seorang istri. Kemudian aku sangat mencintai istriku. Kemudian ketika dia ditemui oleh kedua orang tuaku, cek bapak teh senang. Jang geus cereikeun. Pamajikan kitu mah moal hade sanajan anjeun bogoh. Nah, itu rek dicereikeun mah, Kak. Dicereikeun mah. Jadi kita punya seorang perempuan istri. Kemudian bertemu dengan orang tua kita, si bapak, si mama. Ningali, ieu mah sananya teu sopan, teu hormat ka salaki. Terhormat kanu jadi indung bapakna, tanya ka budak, cek si bapak teh cereikeun, cereikeun mah Kak, cereikeun, ame bisa kawin deui. Nabi Ibrahim ka Nabi Ismailnya. Nah, ini ditanyakan oleh Rasulullah SAW kepada Rasulullah SAW, Rasul, aku mempunyai seorang istri, kemudian ayahku menyuruhku untuk menceraikan istriku. Maka kata Rasul, ceraikan saja dia. Nepikeun Kak, puntennya yuk. Jadi wasilah keriduan orang tua itu sampai untuk menceraikan atau tidak seorang istri. Tak kade. Ustaz, tapi ya ulah diteleg bulut-bulutnya. Ulah pedano jadi mitohateng. Tegenah kanu jadi minantu, ceraikan. Tidak seperti itu. Tapi dari karakter, dari sifat, dari penelaahan ternyata ini tidak baik untukmu, maka ada perintah dari orang tua untuk menceraikannya, itu diperbolehkan untuk jadi landasan bercerai. Dan artian kieu leuwih gede tetebu hak anu jadi indung bapa tibatan kewajiban kanu jadi pamajikan. Dia urang masuk dibaliknya. Dibalik. Justru geus boga pamajikan kanu jadi indung bapa baheula mah keur lelengohan,
keur bubujangan ketika mempunyai rezeki teh kan ingat teh kanu jadi indung jeung bapa dibawa ka imah teh ayeuna mah kan beda dibawa teh kitu. Maka salah satu bentuk kenikmatan seorang laki-laki yang soleh itu mempunyai pasangan yang soleh. Nah, iya mendorong anaknya untuk berbuat baik kepada ibu dan bapaknya. Sebab istri tersebut sadar sesadar-sadarnya urang surgana aya dina dampal nu jadi salaki tapi pak salaki urang. Suami kita surgana aya di indungna. Lamun misalna jadi minantu anu ngahalangan berbuat baik nu jadi salaki kanu jadi indungna tang semua bener. Kadang sok aya kitu wae nya. Komo pertama nikah mahnya masak si istri teh nya dengan apa masak pertama? Dengan cinta. Dengan cinta. Nah, sanajan dog ceplok ya dengan cinta. Cintanya sakana teh. Terus sewu nah dituang, tapi dituang nate siga asano biasa-biasa. Terus saya ditanya, enak teu a? Cenah. Enak. Geus cukup ulah ditanyakeun, enakan mana jeung si mamah? Ulah. Ya rek ngajawab salaki tah. Ieu teh pamajikan anu ngahalangan salaki hade kanu jadi bapak. Ya rek dijawabna kumaha menjadi salaki. Disebut enakan si mamah. Oh, ngambek. Disebut enakan anu neng. Durhaka jawab. Rek kumaha teh enak atunya indung nama ti mimiti apal sangu nepikeun ka sagede kitu bisa nikah eta teh resep nu jadi indungna pasakan nu jadi indungna. Ieu karek papanggih karek dipangmasakeun nanya kudu nyebutkeun enakan dikersakan enakan oge da tetep nyamana nu jadi pasakan indung mah geus letahna kitu. Matak entong dugi ka kitu tong ngabandingkeun anu jadi indung nepikeun ka komo dasar si anak mama mun di jati handap mun di ditu mah anak mami entong dugi ka kitu. Kudu sadar yen ieu teh jadi wasilah urang ngadorong kaadian nu jadi salaki. Lamun geus kitu nu jadi salaki ge moal kabeungbeuratan malah ngadorong nu jadi pamajikanana tetep hade kanu jadi indung bapakna. Nya ai si mama atos dipasihan teh acan tuh. Ieu kanggo si mama. Nah, dangeuna urang ge nalika hade kanu jadi indung jeung bapak urang teu kabeuratan. Sok aa wios teu nyarios ka neng oge mangga rek masihan ka indung bapak mah. Lamun kanu lain-lain wayahna wawartos ka neng. Mun kasih mah jeung bapak mah mangga. Mun kanu lain-lain tong. Tongnya meuli sapeda teu bebeja. Meuli sapeda anyar teu bebeja. Ulah tanu kitu mah piomongan ada haknya. Tapi kalau ka indung bapak leuwih hade entong apa geus sakalian. Lamun apa justru bakal hitungan. Justru bakal tah. Rahimakumullah kitu tah. Ku Allah Subhanahu wa taala dijadikeun hadena antara indung jeung bapa salaki pamajikan dalam hade. Sabab dinten teu ge konsekuensi pernikahan itu berkurangnya peluang berbuat baik kepada ibu dan bapak masing-masing. Nyarek teu berkurang kumaha? Perhatian salaki harus bertanggung jawab menafkahi istri. Istri harus bertanggung jawab memperhatikan kebutuhan suami. Berarti kan tidak mau berkurang. Komo nalika sudah mempunyai keturunan. Itu konsekuensinya. Lamun berpikirnya bahwa berbuat baik kepada ibu bapak itu adalah beban. Tapi lamun berpikirna eta teh wasilah kahadean, justru ayeuna mah boga batur euker ngahampangkeun hade ka indung jeung bapa. Mun lalakinya melalaki baheula mah boro-boro mang masakeun kana jadi indung kan urang ge dipangmasakeun.
Tapi ketika sudah mempunyai istri, ini si orang masak, aya meureun leuwihna bikin karena jadi indung. Nah, indung mah narimakeun, tapi kade indung oge kudu solehnya. Ulah ieu kurang ieuna, kurang ieuna. Jika ama ieu tah ulah kitu oge. Hormati, hargai nu jadi minantu istri ge sarua hayang hade kanu jadi minantu. Nah, aya mitohana. Maka watimar rahimakumullah, nah itu nikmatna teh. Jadi ulah nepikeun ka naon? Ulah nepikeun ka kabawa kana terjebakna stigma orang barat menggambarkan mother in law itu adalah sosok yang sangat ditakuti, sosok yang sangat dibully oleh minantu. Mother in law teh mitoha. Mitoha itu wah digambarkan nanti sebagai sesuatu yang jelek, yang jelek. Tak Islam mah justru kudu layeun nu jadi minantu jeung mitoha teh. Sok pakaleng-kaleng jeung minantu Bu. Nu istri. Sok. Nu minantu pamaget berenang sok dibonceng merenya. Sok dibonceng. Sok dibonceng. Jajana kumaha we kana jadi anak lalaki komonya nu teu gaduh budak lalaki mah ieu teh justru kanya Allah urang boga anak lalaki. Tah kitu ayeuna mah jadi boga duanya, teu boga anak lalaki kagantian aya mah boga anak lalaki. Malah duanya anak urang jeung minantu urang. Itu ge sarua indungna, bapakna, pamajikan urang kudu ulah ngarasa jadi kalengitan budakna, tapi jadi nambahan ayeuna mah aya si Aa jeung aya si Nengna. Tuh. Itu kudu sami-sami nikmat rumah tangga teh kitunya. Dina nalika urang sadayana hade. Konsekuensina eta. Lamun seug aya teu karido, komo baheula teu doa, ulah nepikeun ka dijadikeun panyakit. Ulah bisi kaalaman, komo urang baheula kaalaman teu dipika doa kudu jadi mitoha teh ulah kaalaman ku anak urang masok naon teh pikanya sarua komo da geus jadi salaki nu bakal ngurus tanggung jawab ka anak urang jeung kitu deui nu jadi indung bapa ti incu urang kadanya ulah omat nu sok ngaji mah goreng ka minantu atawa komo goreng ka mitoha. Sabab dina Al-Quran teu aya bahasa yang membedakan antara ibu kandung dengan ibu mertua. Sebatna ge ummahatu nisaikum, indung anjeun oge ti pamajikan anjeun. Nah, kitu wa timar rahimakumullah. Nah, kemudian cenanya sampai ku besar-besarnya antara hak kewajiban berbuat baik kepada orang tua itu disagedengkeun jeung perintah berbuat baik atau beribadah pada Allah, maka ditanyakan oleh sahabat ayul a'mal afdalu, amal mana yang paling gede pahalana. Jadi kalau afdal dalam bahasa hadis berkaitan dengan pahala, kalau khair berkaitan dengan manfaat. Ada kalimat ayul Islam afdal, ayul Islam khair. Islam mana nu afdal, Islam mana nu khair. Ini berkaitan dengan pahala jeung manfaat. Anu afdol saur Rasulullah as-sholatu ala waktiha, sholat dalam pada waktunya, awal waktu yang dimaksud. Nah kemudian yang kedua apa? Birrul walidaini, berbuat baik kepada kedua orang tua. Baru yang ketiga jihadu fisabilillah, jihad di jalan Allah, jihad di jalan Allah. Tartibnya sampai yang kedua itu adalah yang disebut dengan birrul walidain sebagai jihad fisabilillah. Ini ketika ada sahabat yang mau ikut berjihad di jalan Allah, ikut berperang, maka ditanya senanya, ahayun walidaka, kamu mau ikut berjihad, ibu bapamu masih hidup? Masih Rasul cenanya. Maka kata Rasulullah, papi hima pajahid, maka kamu tidak boleh ikut perang, kamu berjihadlah dengan mengurus ibu dan bapak. Berat mana Bu? Perang jeung jihad?
eta Bu ngurus mah cukup sapoe 2 poe perang mah sapoe ge bisa jadi da kaburu maot nya kaburu maot namun teu maot urang nu maotkeun tah tapi berbuat baik kepada kedua orang tua disebut nate jihad. Naon tah jihad teh lamun can karasa capek jeung karasa riweuhna tah can disebut jihad. Jadi lamun ngurus indung bapa nepikeun ka punten nya capek teh kumaha nyayogikeun ieu teu katampi. Nyayogikeun itu teu karasaan, teu seep. Ditedunan ieu henteu teu dilaksanakeun. Tah nepi ka keuheul, tah eta jihadna teh di dinya. Eta teh jihadna di dinya, Bu. Sabab lamun ku Allah Subhanahu wa taala geus dicandak ibu rama urang geus teh tiasa kumaha, tah ayeuna mah kakara si mama baheula hayang itu geus teu bisa ayeuna mah nu abus ngan cai infusan. Kakara we karaos eta kitu. Kan orangnya baheula sarua kan ka budaknya. Keur budak katanya. Si mama teh, "Mama jeung daging hayam alim. Jeung mie alim. Jeung naon atuh hoyongna?" Hoyong embung pokona budak teh. Hoyong embung, hoyong alim pokona embung dahar budak teh. Hoyong alim. Hoyong alim. Nah, Fatimah rahimakumullah tadi dinya karasa terus jihad teh capek ngurus jadi kolotna teh dina nalika nya kitu. Nya capek, nya riweuh, nya teu dipika resep. Nah, eta jihad sampai seperti itu. Nah, berjihad jalan Allah degikeun ka samodek itu. Nah, jadi ini juga peluang untuk kaum ibu-ibu yang tidak diwajibkan berjihad berperang di jalan Allah, ternyata ada jihadnya itu dekat kepada ibu dan bapak kita. Ibu dan bapak kita. Jihad. Nah, kemudian yang selanjutnya, nah, kalau birrul walidain itu adalah perintah dari Allah Subhanahu wa taala dan berpahala yang sangat besar, maka kebalikannya dari tidak birrul walidain disebut dengan uququl walidain, durhaka kepada ibu rama adalah dosa besar. Para ulama sepakat di antara dosa besar itu seseorang durhaka kepada ibu dan bapaknya. Durhaka kepada ibu dan bapaknya. Nah, bagaimana bentuk durhakanya? Tong kabayang tehnya kakolot nyabok. Tong kabayang teh kakolot nyentak. Tong kabayang teh kakolot misalna teh nepikeun ka nganyerihatekeun. Menghina kolot batur ge dosa besar. Nah, cenah bisa. Kenapa? Karena kata Rasul, kalau kamu menghina orang tua orang lain, kemudian orang lain itu menghina balik orang tuamu, maka kamu telah menghina kedua ibu bapakmu. Ya gitu. Entong kade. Tadi dia nu kaemot ku abi. Rajulun solihun yad'ulahu. Jariah orang muslim itu anak yang soleh yang mendoakan kepadanya. Ngadoakeun geus pastinya eta manya. Tapi kesolehan ini anu dimensinya lebih luas teh. Kenapa? Karena anak yang soleh itu tidak akan berbuat kecuali kesolihan. Nah, karena kalau dia berbuat ketidaksolehan, maka yang kebawa goreng teh lain manehna sorangan jeung indung bapakna. Tahu BKD-nya. Dia anak yang soleh itu dia berpikir untuk tidak berbuat jelek itu. Kenapa? Karena dia takut ibu dan bapaknya kabawa goreng. Samemeh milampah dosa teh emut heula. Da urang teh lahir teh lain tinu batu. Lain urang hukum nu goreng, indungnya bapak urang oge bakal kabawa. Ustaz Usman Allahu yarham nyarios ka putra-putrana. Kade nya cing saroleh da bapak mah teu maraban tinu haram. Naon ieu hubunganana? Kade cing saroleh da bapak mah teu pernah maraban tinu haram. Naon hubunganana? Ternyata Fatimah rahimakumullah. Jadi budak anu soleh mah wasilah ikhtiarna dijaga tina tuangan anu haram. Katanya
jaga tina tuang nu haram. Nu kadua budak nu soleh mah kudu ngajaga anu jadi indung jeung bapakna. Kehormatan anu jadi indung jeung bapakna. Bu ai Rasul nuju lahir ibuna aya keneh. Nah ya. Aya keneh. Anu ngalahirkeun saha? Aya kan anu lahir meninggal kemudian disesar. Nah, eta mah kan dia lahir dalam keadaan ibunya sudah meninggal dunia. Air mana nyondong keneh? Tidak ada. Nya, ada. Terus usia berapa ibunya meninggal dunia? 2 tahun. Jadi Rasul 2 tahun. Cing aya Rasul diparentah umur sabaraha? Aya keneh ibu ramana? Nya parentah berbuat baik pada orang tua. Nah, minimal itu 40 tahun kan? 40 tahun selanjutnya Allah memerintahkan Rasul yang orang tuanya sudah tidak ada, memerintahkan berbuat baik kepada Rasul yang orang tuanya sudah tidak ada. Tuh berarti sebenarnya nama lain ka Rasul teuing tapi untuk umatnya. Itu yang pertama. Yang kedua, bahwa ada cara untuk berbuat baik dan kewajibannya tidak hilang walaupun orang tuanya sudah tidak ada. Jadi ulah rasaan indung bapa geus tidak lagi berbuat baik, masih tetap ada. Bagaimana? Tadi paling pokok kudu jadi jelema bener. Ame si bapak teu kabawa goreng. Nu kadua, melakukan kesolehan supaya kesolehan itu juga menjadi kebaikan untuk ibu dan bapak kita. Walaupun sudah tidak ada. Nah berarti uququl walidain itu adalah bentuk kedurhakaan. Nah berarti kalau misalnya disebutkan sebagai kedurhakaan ketika tidak menaati perintahnya, maka kata para ulama perintah orang tua itu wajib walaupun pada perkara yang mubah. Perintah orang tua itu wajib walaupun pada perkara yang hukumnya sekedar boleh. Meliterasi wajib henteu. Mun diparentah ku kolot wajib. Begitu. Jadi meliterasi teh teu wajib-wajib acan, tapi mun diparentah ku kolot wajib. Komo deui anu sunat diparentah nanya ku kolot teh. Contohnya sok sholat sunat, eta bisa jadi wajib hukumna da diparentah. Komo deui nu sifat-sifatna wajib sudah pasti wajibna. Ngan perintah orang tua bisa mewajibkan perkara-perkara yang mubah. Mun parentah teu dilaksanakeun berarti dosa. Itu dosa. Jadi kade nepikeun ka tadinya sampai perintah menceraikan istri juga kata Rasul ikuti. Kenapa? Wasilah berbuat baik kepada kedua orang tuamu. Parentahkeun. Berarti lamun teu dilaksanakeun parentahnya dosa. Jadi bentuk uququl walidain itu durhaka kepada orang tua itu salah satunya tidak melaksanakan perintahnya walaupun perkara yang mubah. Nah ieu Bu sepuh nu aya keneh sok hoyong amang tara. Dah sok hoyong jalan-jalan tara. Tara. Lamun misalna hoyong jalan-jalan marentah ka urang teh wajib. Mun urang can ngarasa eta jadi hiji kawajiban hadeu bilih kalebet kana dosa. Sabab Allah geus ngalebetkeun kana berbuat baik pada dua orang tua. Atau mama ada teu boga duit aya di mamah teu indit keneh. Berarti naon alasanana? Padahal urang anu ateh kama robayani
sakumaha baheula ngurus abi, ngurus teh ngajak jalan-jalan, keleutik kan diajak jalan-jalan, keleutik kan diajak ameng. Nah ayeuna kolot diajak ameng teu, diajak jalan-jalan teu, dugikeun kapuntennya pasang di status dina Facebook jalan-jalan yang anak pamajikan, makan-makan yang anak pamajikan. Indung yang bapak mah ningali nyeredet hate bu, nyeredet hate nya. Sok ibu lamun dikitukeun kumaha, dikitukeun kumaha nya. Baheula mah dibawa ka mamana, nepikeun ka keriwa ge dibawa we kitu nya. Ayeuna urang mah meuni hayang dibawa di jajanan kono jadi anak, ieu dipasang we update jeung babaturan, jeung teman kerja, jeung anak pamajikan, jeung indung. Nah eta beratna teh di dinya. Jadi kudu dibiasakeun tahu. Biasa ibu hak ibunya ya teh keur ngadidik kasolehan, keur ngajaga kasolehan budak, pentes budak teh penta. Dikersakeun ibu minta duit oge bu, eta teh berdasarkan kemampuan budak. Mun aya mah boga penta. Nah supaya ngadidik kasolehan anak, ngajaga kasolehan menjadi indah. Nyadar yen ieu teh kawajibana terlepas. Surga anjeun teh aya di mamah. Sok supaya anjeun abu surga ka mamah. Walaupun tentunya tidak boleh nu jadi kolot egois oge, karena sudah mempunyai tanggungan anak dan istri. Ngan piraku atuhnya merenanya setahun sekali mah, setahun 2 kali mah teu diajak semua. Nya bu, eta bu abotna teh nya kadang keur kabogoh mah mang melikeun teh nupang sae na, keur si mamah mah kadang nupang murahna. Kebang murah. Didinya nya bu, duh berat menjadi kolot nu soleh teh berat. Da barudakna cantang tuh so, tapi da kolot mah insyaallah ridho we. Nah didinya. Tapi tetap bu, urangna ridonya tapi kasolehan budak teu kajaga tetap. Maka jadi ulah nepikeun ka nyaah naon teh bu ini? Nyaah dulang. Tetap ibu da geus boga budak oge anger anak urang. Anger kudu soleh, maka urang budak teh tetap jaga. Sok tanya, "Jang, ka mana geus sabulan can ka mamah-mamah?" Tanya tuh ulah diantep wae. Ulah dugikeun ka mama nyeri hate geus sabulan teu diteang-teang ku anak. Ulah kitu. Pentes we budak, "Jang ka mana?" Cek si mama ka dieu. Kumaha cak? Kudu aya wasilah. Dewas ya. Ja ka dieu atuh mama hayang ka incu. Nah, kumaha dijaga atawa ka kana jadi istrina, "Neng ka dieu." Dijaga. Urang teh ngajaga kasolehan. Ulah dugikeun ka aya kedal, budak teh durhaka geus kawin mah cenah. Da baheula mah soleh nurut ka matena geus kawin cenah. Ulah juga gitu. Treatmentna nu beda ieu, treatmentna nu beda. Tetep sok bu dijadwal, ibu putrana genep sok. Saha nu minggu ayeuna rek ka mamah, rek kabehan anak leuwih alus. Atau ibu hayang mondok mamah di dieu kan bae tong di pikiran kudu kumaha pokona mamah hayang mondok keur ngajaga kasolehan, ngajaga emosional dinya usapang. Nah iya bu duh. Nah jadi jangan sampai kukul walidain. Nah enak kan enak aya si mama, aya si bapa. Lamun si mama nitah, si bapa nitah, nu mana nu dituturkeun? Bener si mama? Ibu, bener si mama? Bener mama? Ibu dulu. Cing prak-prakanana kumaha? Mama heula, bapa heula.
nu dituturkeun. Nah, lamun misalna nuturkeun teh ka bapana kumaha? Digeroan teh. Jang ka dieu cek si bapak teh. Cek si mama teh, neng ka dieu. Rek nu mana heula? Si mama. Si mamanya? Si mama heula. Mama. Terus kieu misalna teh nya. Kieu si Ujang teh sumping ngeupelan ka ibu mah 300.000, kasih bapak mah 100.000. Nah, ya ulah jadi ya lamun jadi kolotnya, tamina jadi lalaki, jadi bapak, ulah jadi nyerikan. Maunya bapak anu ngabiayaan baheula teh, aya bapak dibere 100.000, kasih mah 300.000. Tuh. Ulah justru orang teh menjadi lalaki kudu sadar yen iya budak teh ngarti kana agama indung mah kudu dipiheulakeun 3 kali lipat mah bae lah tadi bere oge nya penting mah si mama tuh kan soleh bapana geus bae jang yang si mama weh. Nah, berarti itu budak sadar. Yang si mamah we senanya. Atos pas si mamah mah, wah atos nya alus satu. Ijang bapaknya yang meli udud. Udud. Tah, can beres. Tah eta si bapana nu solehnya. Si bapana nu soleh. Lamun si mamah nu soleh kumaha? Nah, mamah solehna kumaha? Nah, tadi mah jang si bapak geus dibere atas mah sarua jeung mamah henteu atuh gedean mamah nyakeun bae. Pak ieu ti si Ujang ditambihan. Tah eta mamah nu soleh. Aya nu soleh gitu. Bu eta teh ibu si bapak budak hade ka indung ka bapak geus. Ka indung leuwih hade, ibu oge jadi hade kana jadi salaki. Tuh. Eta nu soleh. Ngan ku sabab geus apa boga leuwih teu dibalikeun. Kaincu dibalikeun. Gare nyabu. Sakapeun mah kitu nya muter eta teh Bu. Dikeupeukeun kasih bapak teh. Incu jajan dibalikeun deui. Kan bae Bu bolak-balik tapi kan pahalana teh muter kabehanana kabagian. Nepi ka kitu ku Allah nya di ieuna pikanya ahna timbul pikanya pika kitu bisa jadi duitna sarua muterna kemana-mana. Nah ibu maka ketika ditanyakan pada Rasul senanya, nah Rasul senanya siapa orang di dunia ini yang paling berhak untuk ahaku an abiruha, yang paling berhak untuk aku berbuat baik kepadanya. Maka Rasul menjawab ummuka, ibumu. Kemudian sumakala man, siapa lagi? Ummuka, ibumu. Kemudian siapa lagi? Ummuka, ibumu. Kemudian siapa lagi? Summa abaka. Kemudian kepada bapakmu. Jadi si bapak mah level kaopat ka ibu heula. Entak tadinya ibu mah kudu 300.000, bapak mah 100.000. Lamun kuat ku hitungannya. Tuh. Nah, cenah dugi ka kitu saur para ulama, maka hikmahnya seorang perempuan itu mengandung, seorang perempuan itu menyusui, seorang perempuan itu melahirkan, ini adalah 3 perkara yang tidak dimiliki oleh seorang ayah. Bapak mah teu ngalahirkeun, nya ge mang mayarkeun. Bapak mah teu ngandung, nya oge mang meulikeun anu nyiramna naon. Bapak mah teu ngalahirkeun, sanajan bapak anu nyarenganana. Nah, itu Bu. Salah satu hikmahnya kenapa harus 3 kali lipat itu karena Allah menyayangkan kepada ibu itu dengan mengandung, menyusui dan melahirkan. Nah, maka geuningannya dina carita-carita durhaka mah ka indung ka bapak. Indungnya.
Tuh ka indung. Si malin kuna ka saha ka indungna ka bapana? Ka indungna. Si akomah ka saha? Ka indungna. Tuh Bu, gitu. Saha? Nabi Nuh. Si Kanan durhaka ka bapananya sabab indungna tuh bener. Nah, iwatimar rahimakumullah. Jadi tak ieu tilu tingkatnya. 3 kali lipat untuk berbuat baik kepada ibu didahulukan ketimbang kepada bapak. Nah, kemudian yang selanjutnya ini berkaitan dengan masalah berbuat baik ini adalah perintah, maka tidak dibatasi kepada muslim atau kafir. Jadi lamun anu boga indungna kafir tetap berbuat baiknya mah harus. Anu misalna bapana kafir tetap berbuat baik mah harus. Komo anu indung bapana bapana muslim. Ulah tibalik, ulah eleh kunu kafir ka indung bapana meni hormat. Ai urang anu papada muslim indung bapana muslim tapi kahormat. Nah, maka tidak dibatasi oleh agama untuk berbuat baik, tapi dibatasi dalam masalah selama tidak mengajak kepada kemusyrikan. Nah, lamun ngajak kemusyrikan, maka itu tidak ada kewajiban untuk kita mengikutinya. Selama bukan kemusyrikan, maka dia itu harus dilaksanakan. Berbuat baik justru harus tetap. Kenapa? Karena berbuat baiknya itu mudah-mudahan jadi wasilah adanya hidayah Allah kepada ibu dan bapakku. Udah bapakku. Nah gitu. Cenanya carekan diusir kusabab naon pindah agama jadi Islam. Dicoret tina harli waris. Tapi cek Islam sanajan beda agama moal menang warisan sok tetap hade mah kudu datang nanya. Tadi jawab baik. Terus we datang nepi kan leuleus. Terus lamun aya kabutuh sok pangheulana. Terus nepikeun ka leuleuy ya budak tanya. Nah makin kieu kan cenah diusir, dicoretin ahli waris, dipiwarang ku agama abi. Cenanya meureunnan bener agama anjeun teh. Tuh si AA, si Ade oge anu sarua agamana nu agamana non muslim teu kieu anjeun anu geus diusir geus nyeri tapi masih kene ade kunaon diparentah ku agama abi. Iya Bu, jadi wasilah menangna hidayah Allah Subhanahu wa taala teh. Tapi tetap tidak boleh memintakan ampunan. Bolehnya memintakan hidayah. Ya Allah, tos dipaparin hidayah caang abi teh tina kegelapan agama nu baheula. Piraku ya Allah. Pun bapak jeung pun biang teu dipaparin hidayah oge. Pasikeun ya Allah ku rahmat jeung karunia anjeun hidayah supaya indung jeung bapak abi lebet ka Islam. Doakeun make teu sawios mudah-mudahnya walaupun hak dan tidaknya benar atau tidaknya mendapatkan hidayah itu prerogatif Allah. Innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi may yasha. Allah anu bakal maparin hidayah. Kan baheula kacaritakeun Nabi urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayang pisan Abu Thalib abus Islam menang hidayah tapi ku Allah teu dipaparin. Nu teu kengeng mah mang mentakeun hampura istighfar. Ya Allah ampuni dosa-dosa indung jeung bapa abi. Ya Allah tarima amal indung jeung bapa abi teu meunang. Kenapa? Nah Taubah 103 maka nalin nabi wala musyrikina an yastaghfiru lil musyrikina min ba'di ayat tabayyana
annahum ashabun nar. Teu kengeng mamentakeun hampura ka indung jeung bapakna saatos jelas manehna teh penghuni neraka. Nabi tidak pernah memintakan ampunan untuk kedua orang tuanya. Maka kalimat Robbi firli wali walidayya mah ayatna dina Al-Qur'an. Nabi mah tidak pernah memintakan pada ibu dan bapaknya karena tahu ibu dan bapak Nabi itu adalah orang musyrik. Tidak pernah. Kayak kumaha Ustaz lamun dikersakeun si mama teh maot tetap dalam keadaan bukan masuk Islam, bersedih boleh, memintakan ampunan tidak boleh. Cicing betul. Komo memacakeun tahlil, ngirim Al-Fatihah teu aya, teu kengeng. Teu kengeng. Nah ibu eta sapotong heulanya insyaallah masih keneh panjang ngeunaan bab ieu beunaan berbuat baik kepada indung dan bapak kita. Nah, adanya pantona teh dua tah lamun panto teh amanya indung jeung bapak urang. Nu aya keneh duanana gampang abus teh da aya pantoan. Sok mun rek abus ka imah pantoan kumaha hese? Hese. Nah, hese nya ge bisa abus kana jandela. Nya atawa bisa ngabobrok tapi hese. Tapi lamun rek abus aya pantoan tah gampang. Sok pantona aya tah dua, panto indung jeung panto bapa. Aya kene indung jeung bapa duanana heulakeun indung. Meh gampang. Lamun geus katutup hiji misalna indung bapa tah. Katutup duanana leuwih berat abu surga teh. Kunaon panto nu babarina geus katutup. Nah, ibu nu gaduh kene Ibu Rama komo dina kaayaan sepuhnya deuh eta teh panto surgaeun. Ibu nu aya kene Ibu Rama masih kene jag-jaguar ringkas tuh sok ayeuna tah waktuna untuk membahagiakan kulier sok jalan-jalan. Mama hoyong naon mah hayu ah aya diskon itu hijab hayu mah orang meser ayeuna inilah waktunya gitu. Komo ibu anu istri mah itu kan ngemutna beda. Ente sapatos pameget anu kedah ka ditu kedah ka dieu ibu mah gitu tuh. Kemudian yang kedua yang setacan dipungkas kalimat apabila pada sampai kepada masa tuanya salah satu atau keduanya mencapai masa tua. Nah, eta teh keur teu aya alasan deui untuk tidak berbuat baik kepada orang tua. Sebab lamun indung bapak urang geus kolot pisan berarti urang teh mohon res kolot. Berarti lamun urang geus kolot budak urang geus gede atuh aya sarua kolot. Jadi saumur geus gede. Aya budak geus gede mah meureunanya teu siga baheula riweuh ngurus taletik keneh. Nepikeun ka riweuh ayeuna mah justru urang geus kolot teh budak geus gede. Geus bisa ngarurus sorangan, tak ayeuna waktuna urang ngurus nu jadi ieu. Nah, incu ya nama wayana kakolot oge nu paling utama mah mudah-mudahan. Anu tos teu aya ulah alit manah aya kene wasilah birrul walidayna kumaha sok makmurkeun jariyahna, sambungkeun silaturahmina ka dulur-dulur nu masih aya, ka emang ua nu masih kene aya, teh teh ganti kolotnya. Lamun teu aya kakenalanana seperti itu. Mudah-mudahan eta nyambung karena kehadian indung jeung bapak. Ulah nepikeun kajadian pas ngantunkeun gogorowokan. Ma terido, ma tong waka maut. Nah eta teh cincirining jelema anu henteu teu hade biasana mah keur hirupna. Da anu geus wareg gitunya, geus wareg ngurus emak mah ceurik teh nya ceurik, sedih mah sedih tapi teu pikeun ka kokosehan. Manehna tah nu baheula tara ngurus teh. Ulah deuk kitunya urang mah jamun sok ngaji. Sarta can dipungkas bilih aya nu ditaroskeun. Mangga.
Yang berbeda agama. Nah, Ustadz, kalau untuk orang tua yang berbeda agama, apakah sama doanya? Robik firli wali walidaya warhamuma kama robayani sogir. Itu tidak boleh. Kenapa? Karena ada ucapan Allah ampuni aku dan ampuni kedua orang tuaku. Kemudian kasih sayangi, Allah tidak akan mengasih sayangi mereka, dabus neraka. Kama robayan sogirat dah mungkin. Kumaha Ustaz, doa anu tiasa dipanjatkeun lamun misalna berbeda agama, doakan semoga diringankan siksaannya. Diringankan siksaannya, cekap itu. Oh, sama itu. Sama. Itu masuk kepada orang tua kita. Tapi yang paling pokok adalah anak kandung. Jadi paling tiasa oke, ya Allah ringankeun dosa ibu Rama Abi. Gitunya Allah. Karena orang-orang kafir itu tidak mungkin keluar dari neraka, tetapi ada kemungkinan mereka itu diringankan siksaannya dengan kebaikan-kebaikan mereka. Salah satunya mudah-mudahan kebaikan mempunyai anak kita. Itu. Jadi beda orang kafir anu sok maok jeung orang kafir anu sok mere, beda narakana teh kitu hungkul. Beda narakana. Dan sarua. Ulah nya di narakana mah sarua ngan beda narakana. Mohon. Mangan sanes milih. Pamit ya, kalau tidak ada insyaallah kita lanjutkan di Kamis yang ke depan bagian kedua tentang berbuat baik pada orang tua berdasarkan tafsir surah Al-Isra ayat 23-24. Aku lu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.